Kala eta asa kurang lengkap ki aing barudak teh. Manya da sasarina geng urang mah asa lobaan gitu ieu mah asa saeutik. Anu eueuh teh duaan. Tong Anjing. Maksudnya teh urang absen heula, urang absen heula. Heuh sok. Sok segera absen. Bukuna teh mawanya. Baiklah. Awis mana Awis? Rio. Farid. Oh iya siap. Ikung. Eueuh. Oh, si Ikung. Wan, oh, oh duaan berarti si Wan lagi ya. duaan. Cicing lah ulah waka ieu. Korek kuyang. Maksudnya orang Heula heulaanan. Nyarita heula aya mah. Hayang mengenang kos baheula deui gitu yo. Ngodekeun guyang, nyate keong. Heeh. Arek mah Hayu wae urang mah. Atuh nam nengan lagi lah. Hayu. Arek disusukan arek di sawah dengan kamu. Nya di sawah tuh. Ya misi arek disusukan. Padahal disusukan sok. Urang nyaho keong nu loba Di mana? di material. Oke di Make di material. material. Ari sia ku aing didenge-denge teh. Oke di material. Teuing. Oh itu. Ah, budak teh gajah ieu mah. Ayo ah. Harus sugan ah. Tapi aing kela euy aya aya panggilan alam gitu. Ya naon panggilan. Geus berat ketungtung. Nya naon berat Naon ketungtung. berat ketungtung. Iya tah, sekarang ngerti wae. Oh, hayang. Oh. Hayang modal. Eh, mana teh lah ka ditu ka di saung da gua. Urang teh lah Heeh, atuh, ayo. mana modal. Heeh, urang rek ngising. Urang Nam da gua di saung ah. Urang hayang ieu lah deuh panggilan. Aduh, alah ning kieu. Gusti Agung beureuh geus lain zamana ayeuna mah loba nu kieu disusukan teh ah. Ya urang dagoan di saung ah. Yuk ah. Hayu. Eta budak teh kunaon. Anjing tebalan rieu heureuyna goblok. Aduh. Ayo usep eh. Si ngamak ayo. Sia make dietakeun atuh ieuna aing. Aya nonan ka urang tuh hadir. Urang bener kena ini mah urang langsung ge tungguan saung. Tah ka belah dinya tah. Tah tah. Kemana? Tah ka belah dinya. Geus langsung geus. Aduh, yo dagoan yo. Wis. Hanya kang ada harjamu keur penting ah. Aing mah. Ih, kebebeng. Aduh ripuh Gusti. Aing kuat paruri. Alah. Da nyaan gararojlog teh ngararuksak nu batur oge kete dewek nu kasalakkeun teh gegedeena dilah. Oh iya kot juga tapakna naon ninganan. Sararoak nek kamu ka babaturan teh kana ieu. Duh, jalan teh ke belah mananya? Euy, Ka dieu gitu wis. Heeh, ka dieu lah. Ayo lah urang turunan tah. Ayo si Rio jalan mana si Rio? Ah, misah meureunnan budak teh. Ayo teh lah urang teh lah. Aing mah goblok paromongan wae ah jalan kieu deh. Tuh nih hararese ah. Hanya kal jalan dulu ah aing mah. Marasuh jalan di mah. Nya mana saung wis? Majar teh mah aya saung di dieu. Heuh, nya ngawaluy nya si mah teh. Areueuh di budak dua teh kamarana cenah ge. Aya urutna we hungkulnya. Heeh. Ayo urang ka ditu heula mah lah, arek mah. Ayo. Keur hitungan di ditu. Ayo, ayo. Yo. Ayo nu duaan ini ka mana? Teuing tadi teh urang oge ditinggalkeun. Eta mana di barasuh kitu kunaon? Tadi kok ngajeng disusukan. Batur-batur jalan dinya tuh Oh, dosa bisa. Ayo rek ka mana? Urang ka ditu teh urang neangan lah keong ah. Ieu teh yo dahareun teh loba ieu nu aki hungkul teh yo urang teh. Mana? Ya aki teh. Nu aki kabeh oge. Nek naon tuh ayeuna di dieu? Oh nya naon we dahareun. Teu nu aki hungkul teh di dieu teh. Nah, haninganan saung teh eueuh yo. Sugan dihapus gitu kudu bukannya nya. Heueuh siga mah. Aja lama ka mana? Wes. Oh, gunaon ada dinya ning. Ayo tadi pakai jalan gitu, aya aya cukang tuh ah. Eta wis ala kalapa wis. Maksud teh ala kalapa. Aing balangah wae tuh dah yo, udah ayo. Terus sugan teh eueuh gawir. Ala kalapa wis, anu abah urang ieu lah. Wah, Rid, aya jamur, Rid. Aing rek ngala jamu heula heuh. Heuh sok. Heeh. Tapi maneh mah moal dibere. Putus si anjing. Da urang nu ngalan oge. Buru alah alah alah. Heeh. Kalapa we teh jalan. Deui batu. Bae atuh. Tah eta tah eta sekalian we. Wis, Alah alah alah. Kumaha jamu teh? Eta sing balik kade rabu kumaha cenah? Wah, Urang eta hiji. hoyangun ngala we atuh. Wis oper wis tah jamu karikeun wis. Eta budak. Tah eta yang soranganeun wae. Murah gue. Mereka kolot. Ampura tengah aja katoel ku suku. Ampura ampura. Anting ah. Yo, tolongan yo mending yo. Ah, aing ge. Tah, adil kieu mah. Adil. Maksudna ya. Adil, adil, adil. Ah, aing ge jadi bakso. Ah, homo. Adil. Jadi suku aing. Lebay ah, lebay ah. Tadi oge urang gitu ah. Ayo ah balik ah orang Ayo ah. neangan pi omongan batur ngarah rame. Barasuh aing atuh. Itu bener ieu. Sama jarang meureun. Teuing sang sabu dinya teh tadi. Aing euy mun boga duit teh jeung jajan nu. Beri beuteung. Tiga HP euy. HP-nya eta mah nya. Wis turun. Wis copot wis HP wis. Ah, da urang carekan kumaha urang. HP buru itu HP-nya ah ge. Urang cairkeun. Urang cairkeun buru. Lumayan. Ah, aing jalan mana turun. Jadi kurang dicekelan. Jadi. Buru ah, sok buru cekelan. Lepaskan, lepaskan. Goblok. HP lain eta. HP naon eta wis? Si anjing. Nah, maksudna naon make ngamek? Budak kejauhan budak. Calon budak. Ada main HP. Urang balik eta mah ah. Eh suka teh HP aing. Balik ah, balik. Teu dibawa ge. Ya. Kanu gede teh mah Gede teh Urang. Siapa? Tadi urang ditipu HP Kurang bobohongan. nangan, iya iya. Heuh, ayo buru. Kurang ngajailan di batur aing ater asa Ngajalan batur teh. sapoe teh ngajailan teh asa kumaha leungeun teh asa Heeh nya tah itu arek mah. Jeung suku nyararah teh. Sama omongan wae goblok. Budak Goblok budak pengen nyarekan aing wae. Anjing, Jeung aingna di. kanu jebrok teh. Semua. Jeung saeur nah budak kita tadi ieu mah. Aduh, paralok naon tuh dendam mah siapa pada dicarekan. Heeh. Nah, pare batu ruksak. Ah, Geus geus tong parare omong anjing. oh, aing geus suku tioli ah aing. Ah. Tong jarik tuh tong jarik. Wah, anti. Ayo ah. Aing ngelempeng kebaktian aing ah. Oh nyata budak. Kakaraeun ayeuna kieu Puas, ripuh. puas. Oh ya, ini banget ah. Berat tuh. Geuleuh tuh bos teh. Goblok jadi ngan dikiruh we. Ku aing si beungeut di dieu dikiruh. Wah, ngotak. Geuleuh geus. Ya. Goblok. Itu. Nah, budak kita tadi. Budak teh Aing kumaha di ditu, di dia di blokan. Ada teh nyaho ah. Ah siapa? Bukan mau ngajar nol tapi wir. Nah, bae ah. Ya nanti sekolah ngajak jalan-jalan tara-tara. Eh jadi kieu atuh neng. Pan urang teh pasea wae nya. Gara-gara ngusir teh we ngeluk pasea, tah mereka hampura. Geus dihampura. Ya udah urang teh merenya yang sonoan geus baheula. Lah kepasean lah ngewa kita katempona. Geus asa tong ngusuk-ngusuk deui. Wah, maksudnya dipikir aja. Geus ayeuna mah tuh tingali. Berarti babaturan maneh karek balik gawe Balik di mana? di kota. Menang duit batur mah. Balik nih ra. Kamari kok. Urang tempuh. Hayu. Sugana urang menang oleh-oleh. Heeh, hayu. Iya. Kunaon ngalamun bae? Gawe lila ari nang duit saeutik teu mah. Ya kamari teh. Duit kok sagus dibikeun kabeh ku teu mahi. Ya teu mahi urang kamari shopping menit teu mahi-mahi acan yang meuli baju. Maksudna teh kamari ge ngojek ka jelema itu teu dibayar. Tah ieu Lima di dalam di oh, Cegita, Cegita, euy. Kawan we? Karek baguran. Tadi. Pun cari cari cari. Cari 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 dia. Mana masa leuh? Akang balik itu atuh. Akang balik itu. Ya, Mang. Mangpeng pamajikan. Mangpeng pamajikan keur ngarokok. Urang useup. Masuk keneh nguseup. Heeh eta. Urang kabeneran di dicekana ku pamajikan teh jaman dulu wae. Ayo urang useup gimana tuh maksudna? Urang ambil rek makan ulin lah. Jujur aya. Ayo, ayo ayo. Kira aman kan mah? Ayeuna. Aduh Mang, tulung Mang. Naon atuh? Bener pisan mau motor. Tadi nya lesan. Bener gerak. Eta. Untung urang. Awas Mang berat. Berat. Ayo mana kunaon tuh ieu? Hanya hanya hanya. Goblok. Anjing. Jangan keomongan wah. Eh. Yuh. Kunaon jang ieu bener. Aduh aing. Ayo tadina keur kumaha? Salah. Tadi tadi kan ieu. Tinggalin lama, tinggalin lama. Tadi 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 tadi. Urang useup teh. Ayo tadina keur. Ayo urang useup. Tadi kan ieu. Ayo teh naon? Naon ha? Ya nu kamari nya. Oh, anjing nu teu ngagolak teh ya, kumaha? Coba tes deui tinggali tinggali bisi. Wah, bener. Anjing, oh bener kumaha urang? Beuting goblok. Mending kena urang menta. Salah orang sieun. Sieun. Kan eta ge taluk tuh wani. Daripada aing dikerekam anjing, kok juga ombak banyu gitu teh butuh. Naon? Sudah kieu urang. Mana nu kamari ngaheureuyan teh lain. Urang rek minta maaf ka maneh teh ieu. Urang mang, urang teh mang. Nah, Tah geuning maneh teh boga ilmu. Da urang geus lagi jelema. Maksudna eta ilmu ti mana terus kitu? Ieu teh lapar. Teu aja jual kieu papanggih jeung maneh. Ya, isukan aing teh gede. Nu boga ilmu aing sawareh teh can dahar nya. Eta nyaho mang. Kan bae namanya es lah nya es di urang. Ces nya. Ayo. Ampura, ampura, ampura. Itu lapak anyar ya yang mah. Jadi cek batur mah di dieu teh lagi loba lauk paus. Cacingna mah. Jeung mujair. Mana cacingna? Heeh, nyata bingung Ah, poho. tuh ngalah tuh tuh. Urang nu ngalah? Ngalah lah. Siap. Tong loba teuing, 12 hiji ge teh naon? Cek ari salah si urang kamarana. Araruweuh. Eh, kumaha ya? Ayo ah, mangkat ayo. Mangkat ah. Jang jang kela jang. Naon? Salaki urang eueuh. Kamana ningali teh dia liwat. Oh, nuduhan. Heeh. Tuh kayak itu tadi mah. Nguseup. Mana jejer dah. Nguseup jiga Ieu nama nguseup. Bade nguseup. Wah, si goblok. Oh, Dabi. Eta mah tukang nguseup. Mending kana sok ayeuna sampeurkeun. Jiwir bi jiwir bi jiwir jiwir. Ayo buru Bi. Blokan bi, blokan. Ayo urang mangkat mangkat mangkat. Cek batur mah gabus, lolobana ge di dieu teh. Maneh nya. Pamajikan edan, aing tuh. Dai. Sia ada hotot aduh aing ah. Mana itu turutin Tuh, Neng, tuh, Neng. ngusupnya. Tah si eta tah. Maneh ngajakan nguseup tuh dah ah. Teu. Geus lah ini mah nguseup wae mah. Urang pisah we nah.